Hadirin ikhwatul iman rahimakumullah yang sama-sama hadir pada malam hari ini di tempat yang berbahagia ini, yang sama-sama mengharapkan ridho Allah Subhanahu wa taala. Yang pertama-tama dan yang lebih utama lagi, mari kita sama-sama panjatkan puji dan syukur kita kehadirat ilahi Rabbi Allah Azza wa Jalla yang telah memberikan nikmat iman, nikmat Islam, serta nikmat-nikmat yang lainnya yang Allah berikan kepada kita semua. Ini tidak bisa kita ukur, ini tidak bisa kita hitung dengan suatu alat apapun yang ada di dunia ini. Sekalipun alat itu yang tercanggih, masih tetap belum mampu dan bisa untuk mengukur dan menghitung nikmat yang Allah berikan kepada kita semua. Maka dengan itu hadirin ikhwatul iman rahimakumullah, perlu mengetahui sesungguhnya nikmat yang paling besar yang Allah berikan kepada kita semua adalah nikmat iman dan nikmat Islam. Nah, kedua nikmat ini Allah jadikan sebab bagi manusia akan masuk ke surga yang kekal di dalamnya. Karena kedua nikmat ini pula Allah jadikan sebab bagi manusia akan selamat dari siksa api neraka dengan lantaran taat ibadat kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka dengan pengertian tanpa iman dan Islam, manusia tidak berhak menghuni surga. Salawat serta salam semoga Allah melimpahkan kepada junjungan alam Habibana wan Nabiyana Sayyidana Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarganya, para sahabatnya, para pengikutnya sampai akhir zaman, yang senantiasa taat dan patuh pada ajaran beliau, dan insya Allah termasuk hadirin ikhwatul iman yang hadir pada malam hari ini. Amin. Yang pertama-tama saya ucapkan terima kasih kepada Sahibul Hajat Bapak Haji Endas, yang mana beliau beberapa bulan yang lalu mengundang saya untuk hadir di sini untuk memberikan tausiah dalam rangka tasyakur binikmah walimatul urus. Alhamdulillah atas izin dan karunia Allah, malam ini saya bisa ada di sini, bisa bertatap muka, bertemu wajah, bersilaturahim dengan hadirin ikhwatul iman rahimakumullah. Berjeng panas tiris keneh Pak. Jam 2 nembe wih ti Pandeglang teras ka dieu. Enjing tos kena angkat deui. Alhamdulillah malam ini saya bisa hadir di sini. Amin. Yang kedua, saya mohon maaf yang sebesar-besarnya kepada para alim ulama, juama, ustaz dan ustazah yang ada di kampung ini. Bukan maksud saya jauh-jauh dari Bandung datang ke sini mau menggurui atau mau menginjak-injak kepala, tidak. Atau istilah orang Sunda menek nog mematahan hayam. Tapi saya datang ke sini dalam pengajian ini akan membagi-bagi pengalaman hidup saya dalam mencari agama yang hak, agama yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala, itu agama Yang ketiga, saya pengen memotivasi ibu dan bapak yang hadir malam ini, yang lahir dalam Islam, pengakuan agama Islam, tapi Islamna garde bohong. Betul. Bising aya nu kasinggung ku ceramah abdi, pegat abdi balikna dengan duaan jeung supir. Demi Allah ulah boro-boro sajengkal nepi ka maut penting ayeuna, demi Allah abdi ridho lillahi taala asal maut ngabelaan agama Islam. Nah sebabna kalau disebutkeun Islam nagara de bohong. Matak Islam nu hadir penting ayeuna teu beda Islamna jeung kalengkongguan. Apal kana kalengkongguan? Naon eusina? Kue, biskuit. Abdi pernah silaturahmi ka hiji keluarga. Keur ngobrol jeung salakina kurunyung pamajikanna nyuguhan. Golosor teh cin teh panas jeung kalengkongguan. Otomatis hati abdi nyebutkeun pasti eusina kalengkongguan aya biskuit nu tengahna make gula bodas. Betul. Ieu pamajikanna koplok teh teu kireum-kireum. Ajengan mangga cobian raos geur. Pas dibuka ku abdi kalengkongguan jerona kiripik. Ieu Islam di kampung ieu. Cik atuh Islam teh sing transparan. Lamun kiripik wadahan kana keler meh kaciri kiripikna.
lain asup anak kalengkong gua atau koplok da taman nipu teu Pak nipu teu leung basa lamun abdi beuki lamun teu kumaha hukumna geus dicopot. Islam harus transparan, lamun luar Islam jerona kudu ulah luar Islam jerona kiripik. Cik bana eta Islam kalengkongguan ayana tah di ibu-ibu punten da moga namet ngonang kuring sok da sapopoe ge tara di kurudung kapangi sia tah ayeuna mah tah reka onangan kapangajan kan heueuh di kararudung tinggal eta kurudung dareng dek kitu tuh geus tong dibenerkeun batur ge nyahoun pokorek dibener-bener dasar kalengkongguan. Ari kurudung mahal diparake ari ceker teu kaos kaki jeung rorome heuni jigara gaji aing megeuleuh teuing. Cik kuring rek nanya ka ibu-ibu anu lahir ti rahim Islam, Bu, ari aurat awewe naon anu kaciri? Kan rarai jeung pergelangan tangan da suku mah kudu ditutupan. Ustad teh teu kabejaan modar sia ustad tah heuheuh aing mah. Nah moal disabdi ajab ke yaumul kiamah teh dibejakeun ka mustami, betul. Berat jadi ustad jeung kiai teh ngabejaan hukum Islam. Ceker teh di kaos kaki belegum pisan. Lamun ibu teu kabeli kaos kaki tu na mobil kuring aya kantong keresek sok pake. Talian ku karet ka dieu tah. Keheul Islam kitu patut teh. Sebelum tausiah abdi mulai mungkin abdi di dieu nembean ti payun di pangaresa palih ditu. Di dieu di wilayah abdi eta Bu di Cideres tunjunan gereja anu ngristenkeun rencangan abdi si Dr. Tris baheulana. Kuring aya gereja palih ditu. Kuring tanu ngabiayaan sok tanyakeun tak si Kristen goblok tadinya. Jadi puruhala memperkenalkan identitas pribadi abdi lamun teu dibejakeun usul asal abdi bising disangka buronan. Maklum Islam keur diobok-obok. Aya bom Islam nu dipitnah betul. Aya teroris Islam nu dipitnah. Naon sebabna? Lantaran hukum di urang lemah. Hukum di urang lain nginuk kana Al-Qur'an, tapi hukum di urang nginuk kana hiji kitab warisan kolonial Belanda yang dikarang oleh orang kafir disebut ke kitabna KUHP atanapi KUHAP. Arti daripada KUHP kasih uang habis perkara. Geus soal tewa kuring patung haliwang demi Allah abdi mah mundur. Ulah boro-boro kumaranehanana saya punya besan 2 orang jenderal nu kamari geus modar hiji si Murdani. Apal eta jenderal Koplok? Terang peristiwa Tanjung Priuk tahun sabaraha tah? 84. Tah ieu beungeutna jelema nu rapatna dicirincing keur ngancurkeun Islam. Bahas ulah. Mung sieun boga hajat mayarna saeutik. Dede urang mah kana dangdut puluhan juta dibayar kanu ngaji mah 2,5 juta ge keur nyeuhil geus potong. Bae da nya ieu mah hukum lah. Betul. Mending blak-blakan daripada ngomong tukangeunnya. Da urang mah Islam marina ngomongna tukangeun hareupeun teu wani hehehe. Bae da mah hukumnya penya. Ada bongan amat ngondang kuring. Oceun ajengan teh galak. Yang pertama saya mengambil STT Sekolah Tinggi Teologi di Beji. Kedua di Belanda, ketiga di Vatikan, keempat di Jerman, kelima di Australia, keenam di Venezuela, ketujuh di Korea. Dan selama 6 bulan lebih saya dibina, dididik di Amerika, tepatnya di Boston, untuk mengikuti strategi misionaris. Sepulang dari Amerika kembali ke Indonesia, bergabung dengan Dewan Gereja Indonesia dengan tugas untuk mengkrisasikan Islam yang ada di Indonesia, atau jelasnya ngeristenkeun orang Islam. Mangga kupingkeun regepkeun. Mungkin ibu sareng bapak namanya ngupingkeun tausiah abdi. Adi benten sareng ajengan jeung kiai. Moal aya ajengan jeung kiai anu wari ngabahas ieu da sieun dihukum. Abdi demi Allah, moal sieun dihukum ku manusia asal wari dihukum ku Allah. Mun ibu sareng bapak percanten kana iman abdi. Salami abdi lebet agama Islam 8 kali kuring keluar asup tahanan. Panglila linana dihukum 3 tahun 8 bulan ngabahas keluarga berencana. Si kablek naros ieu Islam sadayana. Anu ngajawabna 14 jelema. Eta ustad teu tengah jawab. Modar sia ustad. Amin. Paeh tang si aminan dengkeun teh. Bae da ustad kudu jujur betul. Ngajawab ge henteu sing modar amin. Amin deui ta 2 kali ta si aminan ge. Cik kuring rek nanya, ari kabeh halal apa haram? Nah ngajedog. Haram.
canak ajengan jeung kiaina kade kene sok ayeuna kene canak jeung kitab-kitabna demi Allah dia mah mundur aya perintah dina Quran kabeh halal nah urang marasang kabeh 3 tahun 8 bulan kuring dihukum ngabela agama Islam dina keluarga berencana tah ieu beungeutna ieu jelemana nu moal kabeh ti Amerika keur ngancurkeun Islam pangupaskeun surat Al-Isra dalam Al-Qur'an wa basa minhuma rijalan katsira wa nisa daripada keduanya Allah memperkembangbiakan laki-laki dan perempuan yang banyak jika dibanyak teh dua apa hiji nah tu silain boga anakan dua ai lakian saonggal peuting ari anakan mumul belegugah bae da hukum pamajikan teu bisa ngagitek ditojos ku panitik ai anakan mung mata kudu kadoa mudah-mudahan sing dijabah amin dengekeun geus diaminan nu masang keluarga berencana balik teh sing nyeriki ih geus diaminan kosong sing pompet liangna salakina sing burut sabelah dua ge tari nu asup dari burut puas eta lah tinggal manyur ku minyak kalapa kuring Pak nu mawana sok lewat demi Allah abdi mah mundur ceuk Kangjeng Rasul kumaha hadisna pek cepet nikah ka istri cinta ka anjeun anu loba keturunanana betul dan diumumkan ka umat lainna urang nginu ka Yahudi ka Nasrani sieun ku pemerintahan zaman Soeharto da kuring anak buah ibutin diparasang KB marasang KB belegu tak masang KB sing malalodar amin diaminan tapae saisukan bae lurah isuk ngubur 40 marasang KB lobarana dikawin ku kuring buka KB na sok bae bener kawin jeung ajengan lah ajengan rek digawe ge ngadoa heula sok panganten kepeuting rek murak barang ngadoa mama kena ge hayang sare meureunna dulu waktu saya didik di Boston saya punya guru besar namanya George Soros orang yang terkaya di dunia ahli ekonomi di dunia yang pada tahun 2009 datang ke Indonesia menyelamatkan Sri Mulyani dari Bank Senturi betul itu demi Allah adalah guru besar saya. Yang kedua Profesor Dr. Rowan Chevron mengatakan kepada saya sebagai murid Alkitab, Anda sebagai misionaris muda yang dididik dan dibina di Boston ini yang akan terjunkan di Indonesia, kalau anda ini mampu sebagai misionaris, tolong orang Islam yang ada di Indonesia ini dikristenkan oleh Anda sampai tahun 2000 kalau mampu. Mungkin ibu dan bapak dulu pernah menerima selebaran tahun 2000 Islam harus bagaimana, tapi kalau Anda tidak mampu, Anda sebagai misionaris, tolong orang Islam yang ada di Indonesia ini jauhkan dari Al-Quran dan agamanya. Ternyata betul mereka telah berhasil menjauhkan kita orang Islam dari Al-Quran dan agama kita, yakni Islam. Padahal di Indonesia ini mayoritas beragama tapi terseetik mengaku agama Islam di orang itu termasuk di kampung itu. Teu ajengan, teu kiai, teu santri, teu ustad, teu haji, bangun jam 2 malam bukan untuk melaksanakan perintah Allah sholat tahajud, tapi ukurnya tel TV lalajo Inggris ngalawan Prancis. Sok ngacung sia koprok sok jomeng bal tengah peuting. Ayo ka dieu naik kurang gelut jeung dewek ka dieu sok. Mun aya perintah lalajo jomeng bal tengah peuting, betul. Apa yang diperintahkan oleh Allah dalam Al-Qur'an? Wa minal laili fatahajjad, titah naon? Tahajud. Tahajud geus puguh perintahna mumul ngaraksanakeun, tapi na perintahna ti barang keneh nyeun cikopina ge genep mu. Rokok 3 bungkus, kacang asin 2 kilo. Da beda tuh sirah tukang lalajo jomeng bal mah baruleud jiga bal beliter. Cik kuring rek nanya ka bapak-bapak nu sekolah jomeng bal anu bener lahir ti rahim Islam, punten Pak, da ieu mah hukum. Pak, anu dianjurkeun ku agama Islam olahraga naon? Kuring rek nanya we ka orang Islam. Ka hiji panahan, kadua berkuda, katilu naon ngojay. Ari mengbal ti mana koplok? Apan ti Yahudi, tah walang tardo angkal Yahudu wala Nasoro hatta tatabi'a milatahum. Betul. Yahudi yang Nasrani muaridoun ka orang Islam. Sampai kapanpun, sampai kiamat pantat tadinya, maka disitulah Pak Yahudi jeung Nasrani ngabongkar Quran jeung hadis lantaran kuring keur sakola Alkitab. Demi Allah Al-Quran jeung hadis dicirian beureum tata cara keur ngancurkeun Islam nu panggampang kapana ku karesepna orang Islam. Betul.
pada upami ibu sareng bapak tos terang lebetna Al-Quran, tos terang lebetna agama Islam, demi Allah leuwih amis tibatan madu. Madu teu make gula amis, tapi Al-Quran demi Allah leuwih amis tibatan madu. Abdi namanya 22 tahun jalan ngagem agama Islam, alhamdulillah can pernah gugur tina wudu, masih keneh ngadawamkeun wudu. Teu dugikeun kah calikna kursi demi Allah abdi can batal wudu. Lantaran abdi ngasup Islam nu ka sareng istiqomah. Abdi kedah samina wa atona lan kai saman abdi jauh berbeda sareng ibu jeung bapak. Ibu mah sareng bapak raos sayang jadi Islamna, ulah boro-boro ditenggelan ku beusi panas, dicepret ku nyere jeung disintreuk tidak mungkin. Demi Allah kuring boga pangalaman sorangan ku hayang asup Islam, tulang tongong ge 13 anu pararotong. Ku anak sorangan di Banyur ku minyak kalapa panas. Dengan kenca demi Allah ngasan panasna besi, suku kenca dada katu ngasan panasna pelor yang asup Islam. Tapi mana orang Islam dan mana contoh ka abdi ngaku agama Islam, kopiahna rempel, sarung diparake, ari sholat di ari mah keneh, bingung geura abdi nu anyar di Islam. Ada kumaha Nasrani teu jaya, ada orang nyeun masjid kana rosong, ari sholat di ari mah, eta tugas kuring keur ngancurkeun Islam, jauhkeun tina kurang yang agamana, masjid kana rosong kabeh. Masjid garana Al Sairun, nyair tengah jalan, ngos jadi masjid eueuh eusina si koplok. Bingung kerana belajar di Islam, Pak. Bagaimana cara untuk menunjukkan Islam dari Quran dan agamanya? Tolong cuci otak orang Islam dengan makanan-makanan yang dikonsumsi oleh orang Islam harus mengandung daging babi. 92% produksi orang kafir diterei orang Islam, betul. Sok ngacung sok ngadar mie produksi orang kafir. Ngacung, aduh ngacung sing asup sorga insyaallah. Amin ngacung henteu. Aya ibu-ibu ngacung luhureun susu. Bu ngacung mah kaluhur lain kikieuan. Eta mah susuna ge Sulaiman. Susu lembek tidak nyaman. Masih kena ditunjuk geus kagayot ka handap. Kaluhur ngacung lain kikieuan, keheul Pak. Sok tembak abdi peuting ayeuna paehan ku sararea demi Allah abdi moal mundur talian jeung kursi abdi sing abdi lumpat lamun setiap produksi kafir teu ngandung 3 unsur. Kahiji galatin hartina sumsum babi, nu kadua lisitin hartina lemak babi, nu katilu serum ari serum hartina getih babi. Rasakeun eta produksi kafir naleta urang gurih henteu raos deudeuyeun nu teu bete dek ngacung dasar kalengkong guan luar we Islam jero nama kiripik. Kori gitu teu ngacung tadi ngaji pertama ai sholawat dibaca ari ngacung mumul bae da mah hukum punten. Betul kudu sesuai jeung fakta. Menurut hasil penelitian laboratorium IPB Bogor yang bekerja sama dengan Masjid Istiqlal Jakarta, satos abdi dipanggil ku MUI jeung ku Depag jeung ku DPR RI kumargian wa PCD abdi demi Allah saya tidak pernah membuat PCD. Upamira rencangan abdi ka pungkur saasrama Ibu Irena Handono, beliau betul membuat PCD. Ya PCD abdi Pak demi Allah lebet ka 5 negara pangseueurna ka Makkah sareng ka Brunei Darussalam. Maka yang pertama membahas suntikan enzim babi pan kuring Pak. Pan dina TV dibahas betul. Nu ka Makkah disuntikna make naon? Namanya tahun 88 pan digentosna. Abdi nu pangatos ka MUI tahu ringan. Pan make enzim babi. 97 saya nicak Mekah ditanya ke dokter, Anda harus suntik cek kuring moal kajenting paeh kuring di Mekah. Kenapa Anda tidak mau? Karena itu enzim babi. Kenapa Anda tahu? Saya mantan misionaris. Pan ngaharulang dokter di Mekah KB. Namanya 88 digentos leres. Pan di TV dibahas para ulama. Kuring nu ngabongkar apa? Maka MUI mengatakan pada tanggal 6 Januari 2011 di TV One 60% produksi di Indonesia ini dijamin tidak halal. Ini MUI yang mengatakan. Maka Masjid Istiqlal Jakarta yang bekerjasama dengan Laboratorium IPB Bogor mengatakan 92% lebih produksi orang kafir diterei ke orang Islam. Betul. Menurut hasil penelitian 75% lebih
daging babi asup kana dahareun nu dahar orang Islam sapopoe. Punten kahiji kada minyak kalapa curah anu didereman di pasar-pasar pada eta sanestina kalapa diamel manya minyak kalapa ngageblek betul aya aturan tukang goreng hayam sisi jalan eta geus hideung minyak eta ditoasan bodas deui alus dipake deui karena tarigu mentega blue band ipung kapsul obat, vitamin-vitamin, alat-alat kecantikan, es krim, permen, sosis dan sebagainya, termasuk kana susu nuker orok. Apa dina TV dibahas, leres? Cik eta susu ngandung enzi naon? Apa etanya terang dina TV? Entak tong sok lalajo sinetron. Boga TV pakai sinetron, samemeh magrib sinetron heula, dek dari isya kakarek magrib sekoplok. Adanya kenyataan betul. Abdi kapungkur begitu lebet Islam tos nyaros ka ulama jeung orang Islam kade orok ulah dibere susu kaleng eueuh nu nurut majarkan teh tuh anak abdi make susu ieu teh make susu abdi tingali awakna lintuh sehat heueuh katingalina luarna sehat tapi jerona rapuh asup angin nyeri beuteung salah dahar mencret digeger reungit si koplok demam berdarah abdi demi Allah nepikeun ka detik dengan Quran yang hadis eueuh reungit bisa mehan jelema da bongana anak sorangan ditipu pan budak teh anugerah ti Allah titipan ti Allah kedah dibina kuno hade dibere dahar kuno halal betul kulantaran ditipu ku indung bapana dipake susu anu kaleng make dot nu lepet nah hari susu indungna ku bapana dikenyotan ingan penting harari deungi geuleuh aing mah juga karena duwegan pamajikan sama bapak getek cicing matak paingan bobogaan awewe geus ngaruksak imah alancur tatangkalan raruntuh iklan tararumbang ku angin puting ari puting naon kan pentil cucu kumaha lamun angin susu beliung hancur kabeh tah adi boga tatangga umur 54 tahun jabatanna RW kuntuna eueuh hiji nu hareup dipake nganyot nu pamajikan apa nempel teu bisa lesot ngah dibawa ka ranca badak dioperasi tah keheul atuh da ka mana 25% deui punten ka ibu-ibu nu hadir punten ieu kedah dibahas ku abdi upami abdi tengah bahas si abdi maut dihisab jeung diajab ku Allah da tugas abdi keur ngancurkeun Islam kedah kitu patut ku alat-alat kecantikan awewe lipen setip wedak hand body dan sebagainya mata abdi teu ngarti ku awewe nu aku lahir tina rahim Islam dibina ku agama Islam dipasihan rarai geuris bibir alus halis alus gede saeutik bibir dibeureman pan jiga monyet sok cana Quran yang hadisnya kadi mana urang ngaji barengan jeung abdi aya perintah bibir dibeureman aya daya paehan abdi keneh demi Allah adi mah munur lamun lipat setip teu make getih babi saya orang Cina saya mantan misionaris bibir dibareureman jiga bimoli bibir monyong 5 cm kaharup haris geus alus gede ku Allah dibere hidung ditipu ku diri sorangan dikerok diganti ku patlot yuh daripada ku patlot mending keneh ku bujur seeng keplok tah ka dieu keheul Islam kitu patut teh da kuring dalangna salakina teh kabejaan cik kuring rek nanya ka ibu-ibu anu lahir tina rahim Islam dibina ku agama Islam punten daya mah hukum bu ari ibu dangdos kanggo saha keur saha keur salaki bener nah tuh datang ke dia darangdan ada sare jeung salaki behang ngalek-lek diantepkeun carana jero 2 peca diganti begitu salaki hayang dibuka bau karbit wow jungkel ngajuralit apan keur salaki ieu mereka ondangan jigaan huu mereka pangajian darang ada sare jeung salaki ya Allah teu jiga keur anyar akad nikah 2 bulan 3 bulan rek sare dangdan terus dasar ge gonta-ganti 4 bulan kali itu dasar bau bawang beureum dipapake
betul. Ieu kan kenyataan berarti jauh tina Quran, jauh tina ajaran agama Islam. Pandang dos teh keur caroge, mangga ibu sareng bapak ameng karorompok abdi sajadeungeun makam pahlawan Ciputra, naroskeun Pa Matius tilas pendeta palih mana bumina, pangningalikeun ku ibu jeung ku bapak dangdanan pamajikan abdi nu ayeuna. Punten. Sanes abdi ujug takabur agul ku payung butut. Bojo abdi nu ayeuna orang Batak, margana Tobing, agamana ti HKBP, kuliah Kristen Batak Prosetan. Prosetan we Pak. Nu ngadaman agama Protestan saha? Kan si Martin Luther ti Jerman anu ngaduruk Injil Barnabas. Muncul agama Protestan, mata orang Kristen kitabna terbagi dua bagian, Perjanjian Lama dan Perjanjian. Nginu ka mana eta si koplok? Mun nginu kana Perjanjian Lama sunat diwajibkeun. Nginu kana Perjanjian Baru di mana eta Yesus jadi Tuhan. Betul. Tah bojo abdi demi Allah diisamkeun ku abdi, dibina kaisa mana ku abdi. Mata abdi sarepun bojo can pernah abdi ku pamajikanna sebut ngaran komo jeung maneh. Nyebatna ka abdi ajengan. Can pernah abdi papasean jeung jadi pamajikan. Upami pun bojo masa kurang uyah demi Allah abdi tara seueur saur. Nyanak di uyah neme pun bojo naros, ajengan kenapa kurang garam? Hanya sedikit Bu. Bilih kasinggung manahna. Pan tadi disebutkan sakinah mawadah warahmah teh anu kumaha. Antan pun bojo malebet agamana sami sareng abdi sangsara Bu, sampean anu katuhuna hancur ditinggalan ku kursi citos kuramana. Dioperasi di ranca badak di debetan besi 7 sageng ageng jari-jari beca. Maka kapur pami hujan ageng aya gelap pun bojo demi Allah ku abdi di bulan ku kasur kumargi nyetrum kana sampean. Upami bade ka warung teh aya abdi teh janten. Ku abdi sok ditarosna atuh ibu teh ka warung pan ari ajengan teh aya ajengan upami abdi ka warung tanpa izin teh janten caroge sarua abdi jeung rek jinah beungeut. Mangga buktoskeun ka rompok abdi. Upami abdi uih ngaos lapar muka lomari teh aya tuangeun abdi raseueur saur berarti pun bojo teh ka pasar teh aya abdi. Abdi nyana kuya karena sangu dibanjur ku si termos. Alhamdulillah Pak nikmatna. Dina rumah tangga ulah padak sakinah mawadah warahmah. Durang malain salaki ka pamajikan galak hau kadua gaplok. Teh jiga keur bobogohan ti tajong batu nu dicarekan. Aya geus kawin ka salaka pamajikan kaplok. Ngoplok-ngoplok kagoblok-goblok. Kadiekeun kurang jeung hadis rumah tangga nu sakinah mawadah warahmah kitu patut. Betul. Nah kira-kira lamun urang nyarekan pamajikan deuk bari jeung hampang leungeun. Pentingna ku Allah diuji urang hayang kanu jadi pamajikan kumaha erek mentana mah tong dibere Bu nu kitu patut salaki mah bere na kelek tadi kitu-kitu tah hantep hae sarua buluan ieu lah tuman ledeh hantep tah kahiji punten tuangan anu kedah diwaspadai ke orang Islam nu ati-ati di dari orang Islam kahiji daging hayam sok ngacung sok ngagareh daging hayam di pasar atau tukang sayur alik naros ka ibu sareng ka bapa nu ari tina rahim Islam anu usiana langkung tua ti abdi kalahiran 27 Juni tahun 45 terus 66 tahun jalan langkung ieu abdi usia abdi cik ari hayam kitu patut datang ka urang tahun sabaraha abdi rek naros tahun sabaraha teu apa da geus dicuci ku otakna tahun 72 tah ieu beungeutna ieu jelemana nu mawati Cina jeung ti Kanada na keur ngancurkeun Islam abdi rek naros ka jeung ka bapa cik pangnilikeun hayam di pasar beheungna barolong atau rarawing apaan barolong jeung raraheut saya mantan misionaris ngabejan tukang hayam tata cara mencit hayam kudu kieu carana sok tingalikeun ku ibu jeung ku bapa tukang hayam cara mencitna cik ai tukang hayam mencitna hiji apa dua ratusan bahkan ribuan pan mencitna 55 mangga tingali bohong paehan abdi
beheungna dilipatkeun di dempetan kujangjangna dikaitan ti korona crom kana Cipanas dikait ti korona crom kana Cipanas ieu hayam pehna dina Cipanas kumaha hukum Islam bangke sanes cik pangupaskeun Al-Maidah ayat 3 Al-Baqarah 173 naon nu diharamkeun ku Allah innama harrama alaikumul maitata sesungguhnya aku mengharamkan kepadamu adalah bang wadama dan dar walamal hinjiri dan daging bam wama uhila bihi ligairillah di mana binatang dipencit tanpa menyebut asmanya Allah bangke ngarana haram hukumna tah orang Islam ditipu ke Yahudi Nasrani mata cek Allah walang tardo angkal Yahudu wala nasoro hatta tatabi'a milatahum kan tata teh dugi ka kiamat ridona betul ieu Pak Islam ditipu ku Yahudi jeung Nasrani mending keneh meuli hirupna bawa ka imah pencit ku urang make bismillahi Allahu tah eta nu halal ngan kade ulah mencit sorangan muncul goreng ayam asup ka kampung-kampung make tipung tai ucing orang Islam koplok teu ngadalahar abi rek naros ka ibu jeung ka bapa nu lahir ti rahim Islam aya baheula goreng ayam make tipung nah tu ayeuna bet ayat di mana eta tipung mitina apan ti Kentucky ari Kentucky ayana di mana di Amerika da kuring urut dididik di ditu cek abdi ge Pak Bu lamun percanten ka nyaman abdi keur abdi sakola Alkitab demi Allah Quran jeung hadis teh dicirian beureum tata cara keur ngacur Islam nu panggampang-gampangna ku karesep Islam jeung kudahareun sok kupas Quran betul nah sebabna doa urang teu dijabah ku Allah nah sebabna ibadah urang ditolak ku Allah naon cika bakal ngarusak pantina tuangeun gali Quran sing bener dan ngagali Quran teh aya elmuna ku alfiah mata kedah ngaos alfiah keur muka kuncina eta Quran tah geuning euy gampang ngancurkeun Islam iwati kudahareuna Islam di Indonesia mah beureuk barang lebok dikirim tipungna dipake goreng hayam payu teu katulungan sok cek abdi ge bising wajarkeun deui bohong siap abdi demi Allah mah mundur talian jeung kursi bising abdi kabur tembak ku sadaya pangmeurikeun goreng hayam make tipung ayeuna keneh canak ka dieu mumpung aya abdina ulah geus eueuh abdi kakarek ngomong mangga canak ka dieu saksian ku jamaah sadayana ai luarna garing henteu ai jerona berarti sok ngadalahar cik kadekeun Quran yang hadisnya menang anu kitu patut pan teu meunang pun ieu Islam kabeh aya pasantren di dieu sagala aneh kal malinaan teh goreng hayam di bareuli si koplok yeuh daripada ngadahar goreng hayam make tipung mending keneh ngadaharan soptek ketong wakanyong seurikeun lain soptek ka nyaleta da geuleuh ieu mah sop jeung lotek matak dengikeun heula ari kai ngomong gampang seurikeun ieu teh Majalengka boga daharen sorangannya Pak aya kicimpring aya lapis aya bugis aya opak aya remeh nu dientep orang inang nyepan orang inang maremeh dientep matak Amerika ge bingung ya remeh bisa ngentep kumaha ngalemna eueuh sisi jalan eleh kuda Nasrani Kentucky McDonald Dunkin Donut pizza hotdog dan sebagainya paingan orang Islam umur 40 tahun ka geus ripuh awakna incok rematik asam urat ginjal darah tinggi migrain jantung kolesterol mah kempreng sabeula da bongana teu ihtiyat kana tuangeun bahas atuh Quran sing bener lebar lamun urang teu ngabahas Quran abdi mah lebet Islam Bu masantren pangkolota umur 46 tahun namanya masantren di Aang Nuh di Gentur diajar keneh Pak maknya urang ti leuleutik teu apal kana eusina Quran lebar jadi Islamna cek abdi ge geus terang kana lebetna Quran demi Allah Pak leuwih amis tibatan madu teu nganggo gula amis tapi Al-Quran demi Allah leuwih amis tibatan madu jadi kahiji daging anu kadua punten dendeng bahasa Majalengkana naon eta Pak dendeng kere di Bandung mah nya cik upami ibu sareng bapak ngagale dendeng ka pasar ka Pak Haji sabaraha sakilona samemeh sasi saum abdi sareng pun bojo sareng ti MUI pusat kumargi abdi nembe 22 sasi diangkat janten Dewan Fatwa ti MUI pusat
ngabahak dijajal ku abis sadar pasar jeung MUI kere atau dendeng sama hargana 50.000 80.000 per kilo. Datang tukang sayur ke kampung ieu aya dendeng dibungkusan ku plastik bereumna sae lemesna sae ditaros kurang mang ieu dendeng seberapa kilona nawarkeunna cukup 50.000 adu tawar jeung urang 40.000 dipasikeun ke tukang sayur tah akal nu sehat logika nu sehat kedah jalan maknya di pasar 80.000 si emang bisa ngajual setengah harga cik daging naon daging bagong celeng babi hutan. Saya mantan misionaris teknik dan tata cara misionaris dengan Islam tebenten orang tuang bubur panas na piring lamun orang tuang bubur panas na piring mana heula Pak nu disiuk urang di sisi ngesisi ka karek ka tengah tah ieu beungeutna ieu jelemana nu taun 82 nu ngacolkeun umat Islam mawan Islam ka Kristen nyieun gereja di Cipatujah Tasikmalaya di Kampung Muncang Kohok sareng di Cineam uninga peristiwa Cipatujah tahun 82 anu ngagegerkeun Islam sa Jawa Barat anu aya anjing di kongkorongan ku huruf aloh pan kalaukan kuring jeung anak buah kuring barjeng moro bagong kaleuweung lamun menang bagong genep demi Allah moal didahar ku sorangan saya bawa ke Gatot Subroto ieu bagong dibeset jerona dikaluarkeun kulitna disisit dagingna dicampur heula di banjur make formalin paranticina modar supaya bereumna sarua jeung daging sapi geus saruana jeung daging sapi nembe disisit di dendeng manis rasana disesuaikeun dendeng sapi dititipkeun ka tukang sayur saha dalangna walang tardo angkal yahudu wala nasoro hatta tatabi'a milatahum apa dina TV dibahas ku para ulama jeung ku MUI yen eta daging dendeng tina Lampung dikirimna ti Lampung sabaraha kontainer Pak tukang moro bagong dikamanakeun eta bagongna pada mung rugi da pelor teh hijina 3.500 sedangkan emak bagong mah ku hiji pelor mangga terus ngangkat tentara di dieu paling salit saya 5 Pak can mawa itu ieu can ongkos itu ieu dijual Pak tadi pakena naon pan jeung dendeng pan hayang daging murah mah kamari geus masa Idul Adha nya lumayan saparapatnya gratis teu mayar digule kurang we cukup sakeluargaeun caina 3 emer jadi kahiji daging hayam kadua den anu katilu punten ieu masih keun ditaruang ku urang sareng ku urang kali urang permen jeung coklat sok ngacung sok ngahem-hem permen ngarokok tara permen diteureui rasakeun eta permen naletah urang leueur henteu kuring nu boga pabrikna Pak Bu demi Allah upami ibu sareng bapak percanten kana iman abdi pertama abdi asup agama Islam kakarek sataun lilana pertama asup bui ngabahas permen jeung coklat dah kuring anu boga pabrikna da baheula mah di Singapura Pak pusatna keur ngancurkeun Islam jual lisensina ka urang nyieun di Bekasi jeung di Tangerang nah orang Cianjur jeung Sukabumi nyieun permen teu laku orang Cianjur jeung orang Sukabumi ngahaja nyieun permen tanpa kolesterol teu ngandung lemak babi teu payu permen jahe anu diperlukan gula bodas leres lamun didahar kurang sok nyeklak nalak-lakan pan sok nempel di luhur leres digegel kosong nempel lawas teu payu Pak Bu komo budak moraina mah teu awewe teu lalaki teu di kota teu di kampung malam minggu rek bobogohan rek main manu-manuan sok sieun ka amu bolalai badot gancang ngahem-hem permen majarkeun rek dadu letah haram geulis kasep can kakurung putikah geus wani ciciuman pan Yahudi dalangna betul Islam lain muhrimna teu meunang antel kulantaran Yahudi mah pinter akalna kumaha carana orang Islam supaya jauh tina Qur'anna eta budak orang Islam ngaku agama Islam make kurudung karek boga kabogoh 4 bulan lilana ya Allah ya Karim nyium juga ngecerokan tutut komo lalaki malawan kurang ajar biwir dicium leungeun ngopepang si budak anu teh lain holak lembung kalaka sarwana si koplok atuh ajengan kumaha carana
anak abdi salah non pemajikan abdi termasuk abdi sok dahar permen jeung coklat ke tong kahaliwang Pak Bu di mana ibu sareng bapak ngageleh permen atanapi coklat sampai dituang kurang punten pangmacakeun heula komposisina tulisanana biasana produser orang kafir mah sok nganggo bahasa Inggris dinya aya tulisan lisitin lamun aya tulisan lisitin ulah wani-wani nuang tapi upami payuna aya tulisan soya lisitin mangga tuang terang hartosna soya kacang kedelai jadi lisahnya terbuat dari kacang kedelai muncul enak coklat kamari abdi sampun bojo ka tiap supermarket tulisana lisitin nabati upami soya lisitin lisahnya terbuat dari kacang kedelai lamun lisitin nabati lisahnya terbuat dari tumbuh-tumbuhan mangga bilih bade dituang mah jadi kahiji daging hayam kadua dendeng katilu permen jeung cok anu terakhir anu kaopat nu teu meunang dipake ku orang Islam mode cik ari mode ti mana sumpingna Pak Bu ti barat saha dalangna Perancis dulu negara Prancis pemasok dana terbesar ke Indonesia keur ngajurkeun Islam muncul ayeuna modena lolobana nu make saha anak urang saha nu jadi korban barudak awewe adi emut piwejang pun guru almarhum punten bilih aya alumni atawi santrina punten kahiji almarhum pun guru pangresa Aang Nuh ti Gentur Cianjur anu kadua almarhum pun guru Kang Haji Sadeli ti Kikisik nu teu kaurugan Gunung Galunggung anu katilu almarhum Wahwer Apandi ti Manon Jaya ngucapkeun kieu ka abdi Ustad lamun Ustad panjang umur pangingalikeun ku anjeun bakal ningali budak awewe jiga muning ternyata betul Pak teh di kota teh di kampung ningali budak awewe geus jiga muning make celana blue jean merecet jiga leuput Madura leres tadi beubeur luhureun liang tai abdi tadi rek miladeun alamat ka dieu Pak ningali budak awewe dibonceng ku lalakina ya Allah ya Karim eta kakawat liang tai geus kaciri leheung lamun bersifan urut budug sing kayo pabalatak baju dajal diparake dada jeung bujal geus bobolek lakan baju geus teu make tali sakieu majarkeun teh model you can see cik di mana eta cicingna BH sakieu eta baju majarkeun teh ieu model you can see cik ari you can see bahasa ti mana bahasa Inggris naon hartina ari you teh kamu ari ken teh boleh ari si teh lihat jadi kamu boleh melihat tingali ta urang teu make BH masih keneh bodas kelek peot eueuh buluan tapi ari perkosa mumual mata ari ngahimbau ka pemuda nu hadir peuting ayeuna mun aya tatangga urang make pakaian kitu patut perkosa sok tuman cik kuring rek nanya lamun urang ditang-tang gelut urang wani dilawan henteu urang ayeuna boga syahwat keur naik ningali budak awewe kitu patut perkosa keun abdi nu tewakna sok keheul Pak mata kun penting aya awewe make pakaian kitu patut asup kana pengajian ieu kuring teh nomor kosa lagi luhur meja sok ka dieu kadua Pak Odas cenah ngasaan katilu Pak Lurah keur ulis masih nyaksian sasana ku bapak sancrom ewang tuman Pak itu perkajian heueuh istighfar astagfirullahalazim ya Allah teu bikeun abdi teh bola setan nuk merkosa geus asup alhamdulillahirabbil alamin rek nyebut tulung tuluy keheul Pak abdi gaduh pangalaman di Jakarta di Pondok Indah Pak diulam ku hiji majelis taklim di pimpinan Ibu Hajah Jenderal Sobari akhirnya ulaman tertera akan dihadiri oleh 15 artis pas ada yang ngaos ngabahas anggoan hiji istri geulis kawanti-wanti tatih anjeun duka artis duka naon nganggo lancingan blue jean merecet jiga leuput Madura eta kewuk mendingan dungkuk sapatu jangkungna demi Allah aya 12 cm ari ieu di kurudung ari pakaian mara recet menyararna wal matak pikabitaeun celengkeung teh nyebatkeun kieu Pak Kiai ini pakaian gaul namanya Kiai tidak pernah gaul keluar Kiai hanya gaul dengan para santri jadi tidak mungkin Kiai tahu perkembangan pakaian gaul inilah hasilnya Kiai cek maneh ku abdi ditaros Pak Bu tahu arti gaul yang sebenarnya teu bisa ngajawab
abdi nulis nabor G-A-U-L gaul gaya urang leuweung cik ai Tarsan di baju henteu tah nu kitu batu teh koplok anak Tarsan sia sok urang kembali kepada Al-Qur'anul Karim sing yakin kana Al-Qur'an. Al-Qur'an teh firman Allah, Al-Qur'an teh Allah nu ngalungsurkeunana, Al-Qur'an teh Allah anu ngajagana. Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu laha. Luar tina Al-Qur'an kitab-kitaban, luar tina agama Islam agama-agamaan. Sok tanyakeun perang Cideres tamun anu Kristen bawa ka dieu. Jeung kitab-kitabna urang bahas ka abdi ibu jeung bapa. Apakah ada satu ayat dalam Alkitab yang mereka pegang kalau Yesus itu ngaku Tuhan? Ento ayat. Ada juga aku ini utusan ilah, aku diutus oleh ilah, aku ini adalah jalan kebenaran kehidupan, tidak pernah mengaku Tuhan. Matak cek abdi pang goblok na hirup orang Nasrani termasuk anak pamajikan abdi. Rek teh goblok kumaha? Manya ya Tuhan ngagantung dina tihang jemuran. Abdi baheula katipu pakeun musuh keneh ka Islam. Datang ke gereja make dasi 3 meter pamajikan make defensif beak 3 gelas eta bibir dikeun ka jeding datang ke gereja berlutut di batuhan ngagantung di yang jemuran abdi ngadoa cek abdi Bapa di dalam surga dalam nama Tuhan Yesus Kristus saya datang di bawah kakimu Tuhan tolong saya dan keluarga saya selamatkan di muka bumi ini ia terus terang Pak Bu Yesus kontan sehari tangga jawab karena doa abdi cek Yesus ka abdi barorah nyalametkeun maneh yang ngagantung hese turun koplok sia ulah boro-boro nulungan batur aing ge hayang ki geus 3 bulan ngompol deui weuh nu nurunkeun nya matak sing yakin kana agama urang inna dina indallahil matak sok tingali tadi gereja aya kipas angin moal bahaya lantaran Yesus teu make calana jero nyingsat sia culaget kikian da bubar kabeh